disiarkan langsung dari Geraha Marta Dinata, Kota Tasikmalaya. Mari kita saksikan prosesi upacara adat Kileng Sersa Prakanca dari Sanggar Karawitan Sunda Panggagar Kota Tasikmalaya featuring Saluna Wedding Organizer Wilujeng Nyakseni. Sampun saduk kasuhun sampurasun cenduk rawu hana nguni hana mangke tan hana nguni tan hana mangke nu heubal pageuh nu anyar ngencar kaliaran sakedeung lebur papan lan tulis rahayu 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 sagung dumadi. Nuhun Gusti nu Maha Suci nu merbeng sadaya alam nu kagungan kun payakun nan pageutan jeran maneh kasipatan Rahman Rahim Maha Ulas Maha Asih Penggawa gerak
aja. Oh, itu aki menerang penonton aki. Aja. Ada siwa walaka bagian aki kutara di balak pukun kunana oh bangkaning ari belekuk saya teka senang aki oh aki teh terus oh sejak ngering kaul mung hapun dan itu hapun dan anu pacuhut hapuran ini dipaksan wa karek kaki panyun Assalamualaikum ayah si abu di mana kurunyungna ulung di mana siapa kurunyungna oh lo itu oh mana offset gitu ayah aja mereka mana deh aja ada icu kadia jadi di bawah icu batur eta mah aduh ampun aya naon atuh abah meuni geus rame kieu bet nyauran ambu sagala lain aya naon sateu ini abah kumaha dar sateu kalapang ku icu batur oh icu urang eta teh penonton kumaha kamana teteh toloheorna bu aduh itu bawa jajak ke kandang hari aki diancam di bayun syawhana logis itu ampun kau lajang hijau aduh nuhuna anu pantas ngiring kau lah kakula warga hayo Nini Tarajana geus sama geus ngampar langsung ke sisinglang. Ada tradisi ki Sunda sawer panganten wal sakitu haturan ucum anak-anaki raja kiratu dua sakali panganten haturan mangga calik dina kursi nu parantos disayogikeun. Dipersilakan Ibu. Tarian persembahan di Sanggar Karawitan Sunda Panghegar, featuring Saluna Wedding Organizer, Wilujeng Nyakseni. Sanggar Panghegar Kota Tasikmalaya. Yuk jeruk parung tikaruhun gede cembar banyak seni buka hidup di
lalaki lalanak jagat lain cimat tak lagi najan kesusah marangan Baik Bapak Ibu yang saya hormati, berikan tepuk tangan untuk Sanggar Pang Henggar. Kembali hadirin yang